Ka saung. Bismillah. Nyampe ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum nya. Ah, di dieu tuh Nah. tempat terindah tuh. Mantap. Villa ya teh, villa, villa kebahagiaan ya teh tah. Makasih yang udah bikin saung. Villa ini villa. Tuh, da teu di efeknya alus. Heeh. Asli. Asli. Bae. Asli loh. Anjir. Hareudang. Asli. Hareudang. Hareudang, hareudang, hareudang. Ka saung ge da mawa dompet bisi aya anu dagang. Eh, osok Mawa dompet. pandar ye. Ka saung ge mawa dompet bisi anu dagang tapi euweuh duitan. Oh, sina naon susuratan, surat Eta ieu, cinta. Si Inar mah jeung si Inah ieu, abi mah ieu. Tingali piraku we teu kabita meunikat Aku teh leket. kabita. Ih. Ih, ih. Tah ieu Eh, Inah eta naon? mah cai kuro. Ieu tah. Ieu naon? Kelewek. Ieu siki naon ieu? Siki keluhui. Ka mana ieu ka dieu? Ieu naon Keluhui. siki naon nu kieu di daerahmu namanya naon hei? Tuh. Wih. Wih mah balik lin. Geus ah. Angin segar. Sepoi-sepoi. Sepoi. Hai baraya sanu teu kabita ngopi di sawah eh di saung. Tuh tingali sareng nu geulis aya mah nu geulis deui ka dieu tah. Tingali. Aduh. Itu Neng Ijah nuju naon Neng Ijah? Nuju ieu neangan dodol. Dodol. Ieu abi mah da kopina tah. Inar, Setengah jam asak tuh. Uih jam sabaraha ieu jam 4.30. Sok arek jam 6 gitu na naon? Naon teh? Lila keneh nya. Ugih eka ugih. Ek pesan mie. Abi mah yang pangajudulankeun heula. Anjing. Judulna Tadi judul-judulan. kan tas Yuli aing geus lieur. Hayu Cek ngopi yang Yuli, tapi abi panas geus keneh urang baraya tah kieu raosna di sawah eh di saung Ina sawah. sok sok. Siki kalawi, siki kalawi. Uluh, Mantap. siki kolowi cenah Tuh. tingali cenah ieu teh tuh siki kolowi oleh-oleh naon teh? Singapura Langsung cenah. kirimkeun. Singapura Singaparna. Singapura na Singapurna. Lain Singapura. Tah, Singapura, ieu teh naon cenah upami di daerah Batur tah nu kieu teh. Di dieu mah siki keleuwih lamun Hah? Siki ka. Siki kanyut. Duh euy ruksaknya. Tah keleuwih cenah nya digegel. Heh Kak. Mantap. Nu kieu teh mulungan di sisi susukan. Susukan. Di sisi susukan. Iya ya. Geus lah sok bae geus dikirimkeun. Acan terakhir ketik. Naon? Aja nu.